Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa ala alihi wasallam. Para jamaah alhamdulillah urang dina ieu wengi sakumaha biasa tiada lain melaksanakan perintah Allah jeung Rasulna. Mudah-mudahan wayana barokahna silaturahmi, ku barokahna ieu pangajian memang tiada lain hanya dipertemukan Allah lewat kajian. Mudah-mudahan kajian ieu masih ngajadikeun wasilah yaitu bisa usul ka Allah Subhanahu wa taala, masih dalam babakan syariat masih diampura dosana ya Allah, amin ya Allah. Insyaallah pribados dina waktos menjelaskan manusia teu daek ka masjid atau manusia selalu menghalang-halang datang ke masjid secara syariat dan secara hakikat. Mungkin orang lain di sini yang mendengar atau tidak yang mendengar, kalau di hadapan bisa tersinggung. Kita yang disinggungna kurang buka disinggungna, insyaallah. Karena ini bukan pemikiran tapi Al-Qur'anul Qadim yang berbicara, yaitu di dalam hati. Yang kita baca secara syariat Al-Qur'anul Karim, ataupun sekaligus menceritakan dengan kegelapan, kedoliman, sama kalau di sisi Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man adlamu mimman mana'a masajidallahi ayyudhkara biasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kanu lahum ayadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya hizyun wa lahum fil akhirati adzabun adzim. Walillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwalli fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Wa qalu takhadallahu walad subhanahu bal lahu
fil ardi kullu lahu qanitun. Insyaallah ini ayat kalau dibuka secara syariat, kalau diceritakan secara syariat, mungkin hati kita akan berbicara enak. Karena kita posisinya lagi duduk mendengarkan ngaji atau lagi di masjid. Orang lain tidak ada di masjid, itulah kesenangan kita karena kita sudah dibawa oleh Allah datang ke masjid, itu pasti kenikmatan. Kita buka. Waman lan utawi sapa ngewong adlamu kang dolim miman dari manusia mana yang mencegah ataupun menghalangi masajidallah datang ke masjid ayudkara bihasmuhu wa sa'akhara biha. Harus sadarlah kau pihak nama-nama pihasmu, nama-nama Allah, wa sa'akhara biha, siapakah yang lebih dhalim, wa sa'akhara biha, dan siapapun yang bisa merobohkan ulaika terhadap mereka, maka lahum tidak pantas komas ayat khuluha ila khaifil, masuk manusia yang sangat dicela. Lahum fid dunya hijjun, karena engkau di dalam dunia sangat kotor, manusia kotor. Walahum fil akhirah, bagi mereka di akhirat azabun azim, siksa yang besar. Artikeun heula secara syariat atau tafsir umum supaya urang ulah gagal paham, apalagi dipakai YouTube. Kayak jangan nuker ngaji di masjid mah, ayeuna mah keun we jangan ngaji di masjid ayeuna mah pasti genah. Itu. Disinilah keanehan ngaji ini. Sasaha jalma dari golongan pangdolim-dolimna ketika manusia selalu mencegah manusia ingin datang ke masjid. Manusia dicegah reka masjid, rek naon datang ke masjid, dihalangan ku eta jelema. Dengan apa menghalangan? Banyak yang menghalangi kepada kita. Mungkin dengan teman-teman, mungkin dengan akan memberikan sesuatu, dihalangan dengan itu orang dolim. Dolim. Karena orang itu ingin datang ke masjid, ingin melakukan ibadah. Ini cerita syariat, ini bercerita syariat ini mah. Dolim. Tujuan datang ke masjid rek menemui Allah. Rek salat ngaranna secara syariat. Rek salat, rek nangtung, rek nyang hareup kiblat. Rek nyang hareup rek usoli. Kusabab lamun geus salat jelema wasafi kharabiha akan merasa di situ
itu manusia bila datang ke masjid akan datang lega merasa sudah melakukan kewajiban. Syarat gitu. Ulaika makanu lahum ayatuhu law khaifin kan ceritana mana urang buka heula. Itu jelma namun nyegah. Nah, di dia akan ketahuan yang dikatakan iblis akan nyata di sini. Ngaji. Iblis akan nyata. Inna syaitana lakum adu. Wa man adalah mimam mana'a. Nah, kalau cerita tadi masyarakat masjid ini Masjid Al-Hidayah, tempat ngaji, tempat munajat, tempat dzikir, tempat nyebut nama Allah, tempat bersyukur, tempat ngadengin ceramah di masjid atau di musola yang lain. Sekarang tafsir akan beralih ke Al-Quranul Qadim yang konsumsinya adalah rasa, adalah rohania. Berarti Masjid Al-Hidayah kita alihkan ke dalam dada kita adalah hati. Jadi masjid sekarang masjid hakikat atau masjid thariqah perjalanan menuju ke Gusti Allah adalah hati. Manusia dolim, manusia akan gelap. Awas, tadi kan nikmat. Manusia termasuk dolim. Manusia setiap melakukan segala apapun ibadah dengan ruhaniahnya belum nyampe ke ikhlas, ruhaniahnya dengan gelap. Kegelapan itu adalah mahjubun fi malihi, mahjubun fi ilmihi, mahjubun fi tahtaihi. Harta hate dengan gelap maka kahalangan ku ayana gelap eta satu ku harta hanya ala kadarna, kedua kahalangan ku ilmu pasti sombong, katilu harta oge sombong, kaopat ku tahta jabatan. Kahalangan gelap. Setiap perkara yang gelap berarti kahijab didinya. Ini Al-Quran. Kunaon urang teu datang gelap karena poek teu bisa nerobos eta jabatan. RT sekalipun teu bisa nerobos dengan jabatan itu. Teu bisa. RW sekalipun, lurah sekalipun, camat sekalipun dengan hijab itu diterobos tedaikeun masuk kana itu mas. Sekalipun yang bernama mahjubun fil ilmi, ketika tokoh kiai ustaz ajengan terhijab dengan keilmuan ilmu syariat tedaikeun bisa nerobos itu ka masjid thariqah. Ikhlas muter-muter neangan ilmu ikhlas teu kapangih-pangih. Ini akan muncul Pak. Terhijab itu mana'a masajid. Nyegah rek asup ka jero. Cara syariat dihalangan. Ieu dikir urang. Aya mahjubun pidanasi dihalangan ku panyakit. Aya mahjubun fi malasihi ku malas.
maju. Itu mana masajid. Ayo Allah supaya sadar hati ka Gusti Allah di dalam thariqah atau perjalanan menuju ka Gusti Allah itu supaya sadar kalau dohir mas supaya dikir supaya sadar ka Allah di halangan. Nah, itulah iblis-iblis itu, itulah setan-setan itu yang muncul ada di jabatan, yang muncul ada di ilmu, yang muncul ada di harta. Rek dikir hate ka Gusti Allah sangat gelap seperti itu. Pada pihasmuhu arek menyebut nama Allah secara syariat, dikir yang kita selami dijalani dengan la ilaha illallah, la ilaha, sudah secara syariat sudah muncul bapak-bapak siapapun kapanpun dan dimanapun melakukan dikir seperti itu sudah berjalan. Alhamdulillah. Tapi ketika ingin masuk itu dikir kepada dalam hati, ketika ingin masuk manusia datang ke masjid. Nah di situ dikir kita pihasmuhu bi khorobiha. Sedangkan kalau sudah di dalam dengan nama yang bernama Allah atau yang Tuhan sangat dan jembar wasafir, lega segala-galanya. Kalau manusia sudah masuk di situ, gak ada sumpah, gak ada sumpah. Karena muncullah penyakit sumpah, muncullah penyakit bingung, karena maneh nama cicingna di alam dunia. Lamun cicing di alam dunia mah teu init-init kalahkeun galikeun ngajikeun nunutan. Benar. Udah gentang. Keur masa eutik disarekeun. Sumpah, alam dunia ini sedaun kelor. Sumpah Pak, bingung Pak, kesana kemari, komo lamun nyieun masalah urang ka itu ka dia. Sumpah Pak. Lamun gak sumpah bujang-bujang kana masjid syariat nu aya kalahkeun gedean. Di dalam batin lain bergejolak. Sumpah. Nah, yuk kita ini sebenarnya muncul supaya menghilangkan bingung, mencikatkan sumpah karena sok contohnya jelema lamun terus mengikuti dengan dorongan hawa nafsu, terus diikuti ke Allah na teu sadar-sadar. Geus sumpah mah sirah sieun beulah beungkeutkeun sirah. Rieut. Rek liar usaha pamajikan disumpengkeun pamajikan kada kudu menang duit, bingung di jalan di kumaha isuk-isuk udang sare salat duha geus salat ini ceuk pamajikan pok diomong kada Pak kudu menang duit. Menang duit kumaha deui teh henteu nyimpen teh hayang nyaho da budak perlu jajan da urang perlu ngesok datang sedegan aya urang teu boga usaha gadag gidig tungtun aya garpuh batur paok garpuh batur panggul esok ke tukang rongsokan teu sadar akibat geus pikiran sumpah jelema di PHK dieureunkeun gawe jelema teu nyahoeun anu jembar kusabab anjeunna sebab hirupna tetep merasa di dunia wae kitu sumpah pasti bingung kana naon kieu bingung karena naon ya usaha
sedangkan boga setoran, sedangkan budak sekolah, sedangkan yang pamajikan yang dikritik. Ribu. Pasti sumpah. Rudat nu aya. Bingung ya. Berapa yang gabung. Kira yang gedung pasti bingung. Coba atuh. Pias WhatsApp ya khorobiha. Sekarang datanglah kau ke tempat aku. Datanglah ke masjid. Nah ini sok rajin jelma sok aya diberi kenikmatan ketika jelma dak salat. Sakitu hukum secara syariat. Secara syariat ketika ayeuna urang geus daek mulai diajar salat cenah asa genah ararawak gararna. Terus ayeuna urang menikah asa bebas pamajikan oge soleh. Terus budak ngawaro eta ayeuna urang buka. Ulah bayangan hungkul capek ngaji bayangan teh. Urang nyatakeun. Nah di dieu ayeuna urang teangan urang da pasti kapanggih mau nyebutkeun teh kami perkara di teangan mangan jalmana tardaek tuangan teangan tardaek kurah kore mana masajid Allah di masjid itu kalau secara syariat memang tidak ada apa-apa di masjid itu tidak. Contoh ayeuna secara datang ke masjid naon cuma ukur aya cai kopi paling eta mah manakala jelema sadar aruja kalapa di manakala sadar gitu teh ayeuna lamun urang aya canet lamun teu sadar naon-naon acan rametuk we reueuh rametuk jeung reungi naon sebenarnya di masjid kosong tempat munajat. Tapi piraku omong tempat munajat tapi segala aya kabeh. Tong ningali daripada syariat di sini. Kalau syariat pun tidak ada di dalam hati kita. Karena dalam hati tidak ada apa-apa. Cok ketika orang muka ayeuna hati dibelah aya naonan. Enggak ada apa. Nu aya muncul lamun dina hayang ieu penyakit hate cenah. Di jelema naon? Ojo bria takabur teh eta. Tidak kelihatan. Muka kudu waktuna muka. Mana masajid Allah. Jelema nu nyegah asup ka tempat Baitullah adalah ini tariqah lamat. Sedangkan bihasmuhu biharabiha bila mana manusia telah menyebut dengan nama atau dengan sadar akan merasa lega jelas ketika manusia kalau sudah di sini di dalam hati atau zikirnya sudah nyebar ilmu hakikat dan torikatnya sudah naik. Ternyata sumpah tidak ada. Seperti bagaimana kok sumpah tidak ada? Lega la haufun alaihim walau yatasyan tidak. Tasyan disika ka neraka, tasyan dihina. Tasyan dinaon pokona mah urang la haula wala quwata illa billah. Amun jelema geus aktifna hatina la haula aya ketakutan. Da sebenarnya lain teu bisa eta ngucapkeun la haula ngan cuma keur bisa nak ngucapkeun mulut tapi teu bisa ngaktifkeunana tapi eta rek ngaktifkeunna ilmu nu hese. Karena mana masajida nyegah karena ulaika malau ayat hula ila khair. Ulaika sakabeh. Matak sok rajen dibahas dipikir ngalaksanakeun daripada dikir. Asmaul Husna pa ayat 99 Asmaul Husna. Sudah Al-Quran geus jelas kadang-kadang keur di SD sok rajin ditalarkeun ku ibu guru dan bapak guru. Ditalar dan ditalar Asmaul Husna pa. Terus di dalam hadis sajalma anu ngadawamkeun cenah Asmaul Husna
Asmaul Husna bakal asup ka surga. Jelas Pak, teu bohong Pak. Itu hadisnya nyata. Ngadawamkeun Asmaul Husna maka eta jelema bakal asup surga. Jelas moal bohong. Ngan ari mulut nu ngadawamkeunana ari hatena lain. Lamun urang ayud kira ayud karapihasmu ieu ngayekeun satu ayat mah cukup. Ngaji mah cukup saja mah ayat sayat. Moal mah minimal 2 jam kakarap mulai. Kemunculan dina pihasmu menyebut nama Asmaul Husna 99. Kalau sudah 99 wali-wali Allah itu dibagi menjadi 12 zikir. Jalmi jarang anu neangan Asmaul Husna anu 88 oge neangan 12 jarang. Orang yang dikehendaki cuma orang yang tahu, orang yang punya. 12. Tidinya aya keneh tina 12 muncullah deui terus diliris deui. Jadi opat. Bahkan jadi 3. Bisa opat, bisa 3 tergantung. Geus 3 dipraktekkeun sampai ka 3. Asmaul Husna. Jalmi lamun jelas tah ieu nu disebutkeun daripada hadis mengatakeun jalma anu mendawamkan Asmaul Husna daripada syariat akan masuk surga. Aya da sekarang jalma anu ngedawamkeun Asmaul Husna dari 99 dibuka sampai ke 12, di 12 buka lagi sampai ke menjadi 3 nyampe ke sana. Al-Quran sadayana Pak, gak bakalan pikiran doang. Manakah seperti itu? Kita sedikit-sedikit kasih tahu bocoran daripada orang jangan sampai manakah di masjid harus dikir. Fisik sudah menjalan. Setiap orang Islam pasti Tuhana itu adalah Allah. Orang thariqah oge pasti Tuhan nama Allah. Nah, itu berarti Allah cuma ukur nama, tapi kenapa manusia ruhannya tidak mau untuk mencari yang punya nama Allah? Nah, engke daripada munculnya daripada itu akan muncul di dalam satu nama. Kakarak berani. Kul huwallahu. Ngaji tingkat tinggi. Maaf tapi kena naon. Itu ulin ke Jakarta weh. Sanajan teh nyaho Jakarta ulin weh. Nah, siapa tahu besok atau lusa orang bisa berangkat sendiri. Dari mulai zikir la ilaha illallah, sadar la ilaha illallah. Mata setiap jalma kasurupan dikir istighfar, sing sadar. Bener teh? Jalma anu teh eling atau geuring sing eling sadar. Sing sadar. Tidak sadar. Nah, iya ge sadar, ngaji sadar. Kita mencari yang punya nama adalah Allah. Kan mamahi euy makna euy.
nambahkeun atuh barengan sampai datang ka ditu ngaji dan itu kan di dieu mah ngaji ukur sajam kali-kali ini ka begah-begah teuing can merasa terpanggil omong ngaji geus tauhid tapi can merasa terpanggil can dipanggil tingkatkeun insyaallah nyampe nyaman tuh gak beas nyaman nu hayang nyaho itu urang teu boga beas nyaman lamun babakan di dunia mah moal kapangi moal terus teu boga beas pasti buntang banti bagaimana sih carana urang hayang teu boga duit tapi nyaman moal aya di dieu mah moal di dunia ayana di akhirat di mana coba urang teh angan ka jero ka luhur mereka luhur teh mah luhur urang teh angan pasti aya di dieu nya eueuh nu neangan eueuh dari mulai zikir la ilaha illallah satu muncul lagi nu 12 ke ku abdi dina keur waktu hajian karena ku abdi pasti jajahan muncullah daripada itu zikir bisa mengatakan memanggil nah ini kemunculan engke bakal muncul di situ di mana sih engke akan muncul di ilmu ikhlas ngan ieu mana api masabihan nu jegah ka dieu teh sok hese teh eta sok ayeuna urang geus ngadengi kieu kadang-kadang dicegah deui kunaon ketika urang teu sadar ka Allah omong geus dikir napas DM tapi sok rajin lep poho mun ti tajong plek mun katiga astagfirullah kakarak sadar berarti manusia mah kudu ditajongkeun sukuna kakarak sadar ka aku ceuk Allah keur leumpong enjoy ya simpenannya ku batu Allah menyimpan batu lewat siapapun makhlukna bisa kemungkinan Pak Irman nu nyimpen batu bisa kemungkinan Pak Agam nyimpen batu jagur ditabrak eta carana Allah arek nyadarkeun manusia anu sangat susah untuk sadar karena keur leumpang lege wah baragagah berege jagur ditajong sadar dirinya astagfirullahaladzim paling sadar bagong saha ieu nu nyimpen batu sadar lain lamun keur mau pasti bagong tapi lamun jama teh sadar aya ruhanian nama jasmani nama jasad sadar ka Allah tapi hatena menang kegelapan itu cara Allah jagur ditajong astagfirullah Allah sadar sia diberi nyerima nyai tadi keur ngeunah menang ngecedok nyadar keuna Allah sok pajatman geus dekat ieu aduh astagfirullahaladzim sadar sia naon disadarkeun ku Allah teh nepi ka ditajongkeun heula suku nepi ka donglak kadang-kadang kukuna nepi ka ayeuna coplok bisa saminggu bisa sabulan disadarkeun geus cager mah malenos deui malehoy idoi juga mah jelema teh kitu dibere gering ku Allah teu daekeun sad dibere loba hutang teu daekeun sad atuh pantes ribu bener carana Allah
geus puguh karang sadar ti baheula teliti baheula ya. Kamana wae atuh. Ieu rek menuju kana sadar rek kemunculan daripada zikir. Ari zikir itu bahasa kata syariat. Harus ingat kalau dalam berkata sadar. Sadar kau. Nah kumaha sadar ke Allah, nah cara nyadarkeun proses narek asup ka masjid ieu teh proses rek asup ka masjid ieu teh. Ieu teh proses rek asup ka masjid. Anu ngahalangan prosesnya kayak itu. Karena kalau dia mau ujung dibahas tentang itu. Proses rek asup aya nu prosesna ku hese ekonomi diproses. Diganggu ku itu ganggu. Rek neangan jembah. Cara urang lamun teh mah arek neangan duit hayang beunghar menika dug hulu pot nyawa ninggalkeun kana salat ngeukeun duit belum tentu kelakuan mah sudah pasti. Ya urang arek masuk ke masjid prosesna masya Allah dihalangan ku batu dihalangan ku itu halangan ku ya lamun urang ngalaksanakeun ciri-cirina jelema mempunyai sifat hati keras tapi urang kekarak disadarkeun sadar-sadar bakal dihalangan ku batu. Mana ieu mau ngimpi ceritana. Batu bakal ngahalangan di jalan. Bakal ngahalangan di jalan. Cara Allah ngahalangan di jalan apakah batu datang sering? Enggak. Batu ketika ayeuna dicicingkeun dihanap cicing itu pondasi. Padahal Allah menyuruh lewat kereteng orang yang suka jahil. Karena maneh nama kerja karena ayeuna jahil teh resep. Nah, itu Allah ngamanfaatkeun kepada itu ngaretengkeun diantepkeun ku Gusti Allah iblisna sina kerja karena sudah menyekutukan aku. Wah, keun mereka masjid geus si eta. Tunaan batu tengah peuting pareuman we lampuna. Da pasti ti tajong. Ia diberi batu atau diberi kayu apa-apalah terserah. Lamun diberi batu ciri-ciri dia atau kita. Ciri-cirina urang anu sok keras. Tah eta dilunakeun hate urang. Jangan selalu keras melebihi kerasna batu. Lamun jelema kerasna batu matak lamun ditajong kana batu nepi ka inung sukuna ayeuna bocor saminggu cager mah. Itu mepeh ngancurkeun batu saminggu. Batu hakikat keras. Hate nu keras saminggu beres mah. Beres mah. Aku goleh kunaon itu datang longo-longo. Ieu nya teh tajong batu teh nyimpen dasar goblok sih eta. Cara naon? Bisanya. Ya rek asup ka masjid ya. Nah, akhirnya orang buat sifat seperti itu. Pasti. Tapi lamun urang bisa teu enak urang sifat teu keras teu teu merebatu biasa ketika ngaji-ngaji. Itu rajan aya lunakan itu bisa ku kayu. Lamun ngaran-ngaran ayeuna urang terhalang terhijab ingin ke masjid secara syariat cuma kerikil batu kecil itu dalam hati kita. Cek pasti aya.
Pasti aya, nggak bakal nggak ada. Aya kerikil apa sih ini? Cek. Nggak bakalan nggak ada. Ada semuanya. Kerikil. Komo lamun geus ku ilmu wah geus lain. Nus ku ilmu hese nabrak hese. Kerikil mah masih kena bisa dilewati, tapi lamun dinding kieu bisa tabrak tetembus. Tetembus naon dihilangkan ku hijau. Hese napa bari. Komo lamun diberi iming-iming. Tadi orang kakarak disadarkan. Lah ke masjid yo aya urang ieu heula we. Yo aya piduiteun. Yo nya da Allah mah Rahman Rahim nya. Maha pengampun. Gitu kan? Kakarak arek asup. Dikir mah geus la ilaha illallah. Dikir. Dikir geus la ilaha. Arek asup rek dikir khofi. Rek sadar teh saminggu terus diri suku kerja moal kan cimukur yang kere di dalam kamar nah manusia ingin disadarkan Allah ketika manusia datang ke tempat ngaji, makanya manusia ruhaniahnya nafsunya sudah mulai rasa sakit, ternyata diasupkan karena hati dikir hatena karak memanggil ya Allah astagfirullahaladzim. Datang nu ngalongok syariat nama manusia, siapapun yang ngalongok padahal kata Allah nitita sadar pasti nage si seurkeun istighfar padahal itu Allah sih sadar, siapa sih sadar itu sebenarnya si gelobakan istighfarnya padahal itu Allah nitahna. Mana si buru-buru sadar, si istighfar atau seurkeun istighfarnya, insyaallah. Tapi kan jelema hareupeun wukul kita sadar astagfirullahaladzim. Geus beres mah ngamplok geus beres. Haha deui. Nah, di sini katingali teh misalkan ku pamajikan cara nu heueuh. Nah, ai hareupeun mah datang ngalok ngocer heueuh. Allah pamajikan tuh melihat. Nah, ari bapak sia eta di mah cara nu heueuh. Nipu, tadi mah biasa we. Itu jeung Allah, padahal itu Allah semuanya, tahu gak? Di masjid bercanda di masjid. Ngaji kalau di sini sebenarnya di dalam hati sudah itu bercanda di masjid. Ngaharaikan Gusti Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim. Yuhadillahu walladzina amanu wa ma yad'una illa anfusahum wa ma yasurun. Sigarek nipu ka Allah, sigarek nipu ka manusia, sigarek nipu ka guru ngaji, sigarek nipu anu ngajak Islam. Wa ma yad'una illa anfusahum, padahal nipu kana dirina sendiri. Ila anfusahum, kecuali kan wa ma yasyur. Kata ini arek asup masjid ya si gangguana ayeuna urang rek asup dikir rek asup kana hate rek datang keyakinan teh ini susah dihalangan ku batu kamu lamun dihalangan aku duit beureum duitan ye oke pasti. Masya Allah, Rabbuna Al-Karim selama itu paingan hirup kita ini sumpah. Dunia asa sagede daun kelo padahal dunia teu sakitu luasna. Komo lamun dihijikeun langit jeung bumi ya Allah. Tapi kenapa manusia fi kharabiha sakitu luasna?
lahum ayadul la ilaha illallah. Nah, mata ketika manusia ingin diberikan dimasukkan ke masjid, manusia ingin disadarkan ayadkhuluha, memasukinya manusia ila khaifin, kecuali orang yang rasa takut ku Gusti Allah. Bila mana manusia yang sudah ingin ketemu dengan Allah, rasa takut ku Gusti Allah, tiada yang ditakuti ku neraka mata sieun aing mah. Tapi sieun mah boga nama Allah teh. Coba lamun urang boga perasaan dalam batin hayang ketemu anu boga nama Allah. Mangkana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihah. Bila mana siapapun yang ingin pertemuan dengan aku, kerjakanlah amal soleh. Kalau secara syarat contoh yang tadi teh. Tapi ternyata babakan rohaniah yang kita buka. Tong takut ku neraka, tong takut. Neraka itu tidak ada apa-apanya bagi Allah. Tong keinginan ke surga, tapi surga itu tidak ada apa-apanya di Allah. Jangan takut iblis, jangan takut apa? Karena iblis tidak ada apa-apanya di Gusti Allah. Nah, kita harus terus menerobos masuk ke masjid. Rek gangguan di jalan, rek ka masjid, nu kitu nu kieu nu ngajak moal urang mah geus diberjalankeun. Rek aya rintangan nu kitu rek tatangga rek kitu moal terus urang rek ka masjid. Rek aya duitan moal urang terus. Terus Pak, usahakeun tajriming tatian berjalan dengan waktu ngalir kawas aliran sungai. Terserah rek nu ngomongkeun kitu rek ngomongkeun kieu. Tak peduli karena lihatnya Allah. Kalau melihat Allahnya, manusia ini kan itu. Manusia ini ngoji. Muncul uji. Muji lewat pikir. Tuh, kamu saja ngaji. Terasa gitu. Kalau Allah menempatkan ruhaniah jamaah ini, kalau sudah di masjid, dikirnya dengan rintangan ini yang mengganggunya, bakalan terasa ngaji saja enggak? Padahal ngaji keras. Itulah Allah mengangkat rasa keselnya, dihilangkan. Yang ada kenyaman malah hayang dicarekan deui oge. Sabab ngeunah dicarekanana. Di suguhan pari pahit tapi ujungna aya manis-manisan dikit. Mata 2 jam bisa yang mah tuh datang gara-gara itu urang saling carekan lah. Insyaallah itu Allah ngangkat lewat rasa. Oh, ternyata kadang-kadang ieu omong merongi kana jam. Da kelihatan jam teh majuna. Ngan teu karaos mah tak bisa karaoskeun lamun malam dimulai jam 8, ya Allah itu ke jam 2 geuning. Berarti cuma bernongkrong kieu doang. Teu karasa lila. Bener. Tak kamari penting. Kamari mah malam kumis geus malam kumis deui. Waktu teh diserat. Iya. Kamar NS Kristen. Itu cara berjalan waktu. Tak menungi kadang-kadang ya Allah. Beli berangkat jasad Isa, gek dia. Cukrah. Tilu jam 11. Jam 11 tuh. Gak ada gede garing. Hah? Ningali jam pada sareng. 1:30 nih. Ngadu tinggal di urang kan. Mengi tadi itu salah itu jam 3:30. Aku heuh kenapa 3:30?
Biar itu ngong ada astagfirullahaladzim waktu rak tekaraos. Ini masih dalam sana. Ngan lamun wae pasti merasa panjang, pasti bebenah rek sare lagi bebenah. Siap kos hayam rek kumahkan, rek kenau. Tak kemarin berpikir habis kadang-kadang kemarin sare kita di kamar. Di situ aku, di situ turun, di situ aku akan tidur. Beli kasur busa, beli bantal busa, anu alus tadi di zaman ini di online. No hari. Tapi eta teh dimanfaatkeun eta mah. Ya Allah, nya Rabbana Karim. Kumaha di sare batal nu sok didiukan ku kanyu teh geus lepet. Bener lain bohong. Teu oleh kar-karan we dinya ge. Awak paramkeun karena reungit bodoh teuing. Isuk teh reungit teh bala leunghar. Allah, buat singgarena wal. Di mana ieu reungit kono ka itu singgaya bag. Datang beureun teu ka mana-mana atuh kita cicing di dinya. Da loba parab meureunna. Penting nyokotan deui. Kena berbagi lah. Berarti itu reungit teh nyokotan darah kotor. Darah kotor daripada dosa-dosa ur. Tapi urangna teu rela eta dosa dicokot ku reungit. Kalahkeun geus nyongcong atuh. Sia paeh belaan paeh. Tuh darah nu kotor nempel deui. Padahal lamun jalma daek menghayati dan daek tafakur, Masya Allah, ternyata Allah semuanya yang selalu berperan, Allah semuanya nafsu kita yang selalu dibodohi selami oleh nafsu. Insya Allah ulah ngalaksanakan leader lamun ke masjid tong leader ieu mah karek ka masjid karek saeutik geus geus mulai geus tong gitu. Banyak eta rek. Lamun urang kabian seperti itu pasti keras. Abdi. Pak, maaf nya entok abdi moal ningali lobana. Ieu misalkan ada 5 anggen depan. Tapi ninggalin di kehendak aja. Abdi mau misalnya keur daek itu yang di kehendak. Mata kembali pelebah dia ngalaksanakeun jadi kembalikan deui kana diri sendiri. Bila mana Bapak rek menuju kepada Allah, rek wasilun silahkan. Wasilunnya berarti lewat ngaji. Wasilah pelantara bisa ketemu dengan syariat pengajian. Berarti wasilun. Bila mana Bapak hayang berjalan sendiri silahkan. Pasti silahkan rek jalan sendiri. Tapi kudunya hoja jalan. Lamun teu nyaho jalan, awas rintanganan. Bisi gelo di tengah jalan. Abdi mah bicara. Disebutna majdu. Ngasar di jalan. Tungtungna teu make calana ka jalan gabel. Bila mana urang arek jalan wasilun, sok. Arek jalan sendiri silahkan. Ngan kudu nyaho alamat, kudu nyaho jalan. Ngan lamun teu jalan yakin entong ning palebah dinya ngalaksanakeun karakter mulai la ilaha illallah kana rek ka masjidna geus ditajongkeun kana batu. Di dinya bingung. Geus bingung najong batu, geus asup ka masjid. Mana Allah lagi eueuh geuningan ieu teh. Da pasti tuangan teh angan. Omong di masjid serba aya tapi eueuh nanaon. Kitu jelema engke bakal. Engke atuh sia mangke lo sugan stres itu. Disebutkan. Lamun pembahasannya akan terbongkar dengan secara rahasia-rahasia, Masya Allah. Omong di masjid serba aya bisa menghilangkan sesuatu, ternyata tidak ada apa-apa. Berarti bingung. Nah, dinya lamun gak mau bertanya pasti sesat di jalan. Datang bertanya. Ini tuh begini-begini perjalanan aku sampai sini.
Karena kayak dikenalkin di jalan, wah, lamun orang merasa tersempit di situ, sumpah. Ilmu sudah ada tapi tidak manfaat. Al ilmu bila amal la syafa'ah. Ilmu tidak diamalkan mau menolong, tapi ilmu akan menjadikan hujah, maka akan bisa menjadikan alam dinding. Jadikan barcah. Alam kubur dengan hijabna lain ku tanah deui, tapi ieu mah mulai kerongan nepi ka kaluhur di tembok, dicor. Itulah manusia sudah berilmu tapi tidak diamalkan, ternyata di dalam kubur secara syariat, di bawah dikubur, nepi ka kaluhur ge dikubur. Bila mana manusia menuju kepada Allah, dindingnya ini akan ditebalkan dengan keilmuan, akan susah untuk ditebus dengan tembok keras, melebihi keras dalam batu, susah ditembus. Contoh ilmu dukun, ternyata manusia hese ditembusna ilmu santet, kecuali nut paham, karena ilmu dukun akan tembus. Bila mana manusia spiritual, bila mana secara syariat sudah paham, terus yang dipakai keilmuan ilmu dukun, spiritual tentang berbicara hadis sudah paham, ternyata ditembus dengan ilmu tauhid susah dengan tembok. Itulah muka insyaallah. Allahumma shalli wasghili zalimin wa ahrizna min bainihim salimin